salanjung gek diuk bumi alam asa muter. Nyeri sirah tempel koyo nyeri beuteung tempel kejo. Ya aing mah aing kuku sialan beuteung gitu. Ah. Jo, saya mah jo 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 jo. Jadi sieun kieu teh aing barang hakan ieu aduh. Jo jo jo. Jo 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 jo. Jo, aduh. Can katembong geus kula aja nih. Apa kayak we? Beunghar tuh. Ieu mah aya tuh duaan tuh. Lagi nu hiji ban telu ieu, asa hiji. Nu hiji mah geulis ieu. Alah, mah resep ieu. Mah ieu ban telu kieu. Ngan beunghar ieu jelema teh ieu. Cuman we jadi merena ah. Modal deui lah. Bisa mah eueuh teh modal. Lakukan cai modal lah. Oh, Assalamualaikum. Bah. Yo. Punten. Ayo yo yo sa. Bah, mana bah? Yo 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 sok. Sok kokoret. Eh, naon ieu kaliwat naon kieu? Kokoret. Iya, bah ti si dulu ieu mah. Si dulu. Aneh. Apa eta jeung di Teuing di plat-plat kieu teh. Ah, abah da sagareuleun deui abah. Bawa-bawa di Di WC meureun. Bisa ieu, bisa. Tong tuh abah ah, bisa segala diuyuk, isi rabies. Teu ngopi di imah tadi initkeun. Ah, siapa? Bah. Karena rese jaba. Keur di WC kalau gini bah memang aing subuhan nu kitu aing balik di. Da bener ibahna ieu. Bener bener ha atuh abah mending kieu nih kan imahna ge. Teuing. Ah. Ukur di sini gini aya cai herang we jeung eta ujung durukan. Cai si beungeut meureun. Apa jika mah abah acan eta acan si beungeut masalah lain ka dieu. Bener, tanganan ge bener. Bah, bah. Buru atuh bah. Rusuh ieu. Asa gareuleuh nya. Mana nih? Ah, geunah ieu lah. Longsong ieu mah ye, longsong. Ini saya mah. Weh, bah. Sok tadi apa ieu? Aduh. Wah, aing sekolot bagi lah ripuh. Nah, bieu bat betot naon teh bah teh. Bunga bau. Nah, ih, anu beda. Tong akang ngomong ge aranyeun kali ku kaula geus katebak euy. Alah, lah, geus apaleun nya bah. Halus ieu mah. Aing atuh. Geus katebak halus. Modern. Abah geus modern. Modern. Canggih. Panas euy. Panas. Oh, panas. Panas, Bang. Ari abah geus nyaho panas atuh make dicabang. Boga anak, boga anak dua. Boga dua. Maneh mah tuh boga anak. Oh, henteu. Apa ya? Lah, apa euy? Apa da abah mah lalaki moal anakan mah awewe. Ayeuna. Wah. Wow. Kitu eta mah. Lain ari maneh teh hayang beunghar. Hayang, bah. Cing kumaha carana bah tah hayang. Gampang. Cing kumaha. Kumaha bah? Hayang beunghar cara gampang mah si Atong kuliling ka pipir. Kuliling kumaha maksudnya? Pipir si Atong mah gampang hayang beunghar mah. Ka abah ka dieu, ka dieu. Ka dieu. Aduh. Tuna pamajikan. Sok tuna pamajikan. Naon abah? Pamajikan mah tuh. Aduh, abah. Lebar. Lebar. Tah tapi bener. Abah teh meni sieun teh jiga monyet. Bae. Tinggal abah. Henteu kumaha. Dari kumaha sementara aing oge ieu mah keur jaminan. Jaminan sementara. Lamun 4 bulan teu beunghar gubuk deui. Gitu? Gitu. Berapa bulan abah di dieu? 4 bulan paling oge. 4 bulan mah 120 poe. Heeh. Ah, lila lecet atuh. Balur ku aing kelebok. Bilebuan lah teh lecet. Komo kitu abah. Kieu we bah. Ayeuna daripada jeung pamajikan di dieu. Mending kena amplop we bah. Abah salah, abah mah da menta yang beunghar ka nu kieu ah. Ieu lain keur deweknya. Heeh, jang saha eta? Beun nu ngabutuhkeun. Heeh. Pek teuing abah ah, misalkan ieu ah. Urang buka hayang nyaho aing milik teh di mana we. Ah, dia mah gede euy. Nah, si goblok jeueuhan ieu mah geuning ka jenis tanaman. Kalau teh leungit teuing keluar. Jangan ku aing kudu udah deui si goblok ieu. Hah?